Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian ka-12. Para mitra sadaya, dongeng parantos dugi kanalika yeye Njang Pardi ditikahkeun ka Nyi Rukmini mangga urang teraskeun. Harita nu ngarariung di tengah imah teh dalahar, lamun kitu teh mah Mang Darta ngayakeun syukuran. Ku ayana nu jadi anak geus salamet samalah anu ngadoana ge akina aki Encon, bapa-bapaan Mang Darta. Nu ngarariung sabada dalahar heuleut sawatara menit geus nungtutan baralik, akhirna semah geus eueuh saurang-urang acan nu aya lintang ti pribumi jeung sabagian kulawarga kitu deui aki Encon pamitan balik kalawan dijajabkeun ku Abas. Nini, hayu urang balik. Melang dulu di imah Mang Kaning ningalkeun kalenci itu teh. Bisi eueuh nu Mang marabankeun. Aki Jatma ngayakeun ngajakan balik ka Nini Karsih pamajikanana. Bade ka mana atuh aki? Tanya Mang Darta rada tarik. Yeh, pukul rek balik aki teh kisah anak. Moal hade akhir ngahekok we di dieu. Ulah wakamu lihat tu aki, bade naon mulih oge jalaran teu kagungan urusan aki mah. Engke saminggu atuh di dieu teh aki, amuing. Saminggu naon ari kisah anak. Mana sih aki teh teu boga saung, teu boga cocokan. Keun da ayeuna mah incu aki geus salamet. Gancang nini lain amewok si bujo resia. Gancang bisi gak buru-burit manten deh. Kamana ini si Nyai panganten deh. Aki rek bebe jahela Nyai. Uish. Aki Jatma maksud nama ngagero Nyi Rukmini anu keur ngobrol jeung Pardi di kamar. Aya pikir saya naon aki. Nyi Rukmini nanya tarik bari gek diuk samalah Pardi genuturkeun. Hampurannya aki teh sini jeung si Nini. Aya di dieu ngadon ngaririweuh we kasarerea teh. Atuh saja batik itu ku aki didoakeun muga-muga hidup sing awet jodona sing galada milik sing runtut raut sauyunan sing aya dina kasinugrahan taina aki rek balik ucu sabab geus lila teh di dieu teh mangkaning aki boga kelenci tilu siki sok sieun parae we eueuh nu mere nyatu har kutan bade mulih ayeuna aki teh saena mah sawios atuh aki dua tilu dinten mah nini oge aki. Muhun ki ulah wakamuli bios deuteu kagungan urusan kapan Pardi mairan. Tapi aki Jatma maksa bae teu beunang dihalangan. Atuh Pardi jeung Nyi Rukmini katut Mang Darta teu bisa majar kumaha. Kapaksa diidinan kalawan dibahanan oleh-oleh sajoleun ka imah tamalengoh teuing. Duh na eta mah sepuh. Meuri teu kenging diwagel pisan padahal makeun atuh dua tilu poe mah di dieu. Mang Darta tuluy ngagegeroki Sebul, si Sebul anu keur ngobrol di dapur. Bul, Sebul. Sebul. Ku. Eih, nun. Sebul nyampeurkeun ka jero. Yus, ngageroan kuring Mang Teh. Heueuh, ka mane cing euy wayahna dewe karena Allah pangjajabkeun ye si Aki jeung si Nini. Keukeuh rek balik cenah dicarek oge teu beunang dihalangan. Aki bari kamana aki teh? Si Sebul nanya tarik bari noel kana leungeun aki Jatma anu keur make ikat. Rek balik jalu sabab geus lila teuing aki teh. Kana ayeuna mah incu aki geus salamet. Rek milu ilaing ka aki euy. Pemiji pasihan rana mah bari ngiring aki. Si Sebul ngaheureuyan. Duh nya eta si Selud. Rajeun milu hayang dibere rana. Mana sina ke dewek teh ngukut rana. Ay, boga dewek aya rana yeuh. Loh, jadi ayah aki? Oh, ayah dah yang mantu. Aki boga kelenci. Ih, aki, ayah wai. Oh, yu aduh ini orang balik. Eh, hampur aki sana, mising dibangi deh jeng akinya. Dan aki itu ay perkara umur mah tuh bisa diukur ku manusia. Atu saja batik itu, aki ngadoakeun kasarerea. Muga-muga masing ayah dina kasalamatan, masing marulu selahayu berkasalamat satuluyna. Nya sami-sami abdi geki sareng biangna barudak dah dihapunten ku aki
sarengkun ini kalayan ulah kapok. Temal Mang Darta sasalaman kitu Debi Oya jeung Nyi Rukmini Katut Pardi. Nyarita naon kitu ke sana? Ulah kapok. Duh, deuleun ini sia gancang euy. Urang balik sia Mang Gading, bieu ceuk babana si Euis. Aya nu mabok cenah. Kumaha mun ceuk aki direwek ku nu mabok? Nyalih-nyalih kitu paduli teuing deuleuh. Kijat ma salah reungeu. Majarkeun aya nu mabok padahal Mang Darta nyebutkeun ulah kapok. Atuh si Sebul meninga barakatak. Aki, rame aya aki mah. Mang atuh kilah pada mulia ieu mah ku abdi bari dijajapkeun. Heuh, syukur rek ngajajapkeun mah bising aki mopo ganong ku ilaingnya. Yeuh, teu naon ieu ganong sakali ewang we kieu. Jang Sebul kadenya bising si aki ngajakan nyimpang ka imah bapa akang ulah digugunya. Terus ajakan baliknya. Jang Pardi sasahat bisinya aki Jatma ngadatangan indung bapana Jang Pardi. Sabab ti kamari keukeuh bae rek ngadatangan ka Pasasmita. Moal tukang lah, samalah jalan agek mabal we ka dieu ka kaler. Ngarah teu ngaliwatan ka imah akang. Tema si Sebul geus kitu mah jerut tarurun tuluy ngaleos. Sedeng si Sebul ngiringkeun bari mangul tingkem dieusi ku oleh-oleh pamahanan Bi Oya. Waktu tuluy nyarelek ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, kitu deui ti bulan ka bulan. Teu karasa waktu sataun asa sakedeung naker. Atuh Pardi jeung Nyi Rukmini ngarangkepna geus sataun bari ngahiji keneh jeung nu jadi mitoha. Kituna teh antara Pardi jeung Nyi Rukmini repeh rapi sauyunan. Lamun nu jadi mitoha aya pigaweun keur Pardi teu ngarasa hina henteu-henteu era. Teu ngingetkeun yen manehna dihenteu-henteu oge turunan anu cukup kudunya. Jelas nama turunan jelema nu beunghar nyaeta anakna Pasasmita. Samalah Nyi Rukmini make daek ngabantu pagawean salaki. Ongkohan keur Nyi Rukmini tadi geus janji teu hayang jadi awewe nu kasebut heureut deuleu ponok lengkah juuh ku Cimata. Manehna mah keukeuh hayang sadarajat jeung kaum lalaki. Hayang ngabantu kana karipuh nu jadi salaki. Singketna teu hayang kumaha salaki bae. Ku karepeh rapihan nu jadi anak dina ngoning rumah tangga keur Mang Darta jeung Bi Oya ngarasa tiis ceuli herang mata. Asa tenang hate ongkohan Pardi bisa mihapekeun maneh ngarumasakeun nurut keneh kanu jadi mitoha. Tapi ari batina mah nyakitu boga rasa era kanu jadi mitoha. Sabab dina sejero sataun acan pernah mere resiko kanu jadi pamajikan. Dapuguchan boga pakasaban pisan. Rek dagang teu boga keur modalna, dapuguchan boga pakasaban. Atuh para mitra, rek digawe ngalamar ka ditu ka dieu eueuh nu narima. Akhirna ukur milu ngurus pakaya mitoha. Ngan hadena we keur Nyi Rukmini sabar. Tara daek ngabarung sinang kanu jadi salaki. Tara meredih itu meredih ieu. Samalah waktu kawin oge Pardi temang meulikeun saputangan-saputangan acan. Ukur mere keur ipeka. Sanajan nya Pardi boga kolot cukup kudunya barana bari kaayaan prihatin kene. Batan daek datang sok sumawana barang penta ka kolot sorangan i. Sigana kajeun peuling paeh langlayeuseun. Malah nepi ka kiwari Pardi jeung Nyi Aminah Adina. Teu datang-datang deui kanu jadi indung bapa kitu deui peur Pasasmita. Jeung pamajikanana teu inget-inget, teu ngarasa melang kanu jadi anak. Sigana boga anak ngan dua-duana dilapurkeun. Rek hirup neut rek paehos, mangsa bodo kumaha daririna. Dipikir dibulak-balik dirasa beuki dirasa bekarasa. Karumasaan jeung ka era hese dipiceuna. Timbul teh ngarasa dosa, kasebut geus boga kawajiban. Atawa pamajikan meni can bisa ngabayuan pisan. Komo nyenangkeun ku harta banda mah. Ku dasar kitu teng Pardi inget kana caritaan aki Jatma tayalian akina. Diheula waktu Pardi ngalongok samemeh rek kawin. Akina kungsi nyaritakeun perkara Gunung Cikuray kitu. Didinya aya hiji tempat nu dianggap karamat. Akhirna jorojoy we Bawardi, make aya pikiran hayang jarah ka Gunung Cikuray. Ceuk pikirna malah mana remengih pijalaneun keur neangan rejeki atau pakasaban. Moal hade saumur-umur rek nurut bae kanu jadi mitoha. Saleuheung lamun mitohanya ah jeung rido, katurut salawalawasna. Kumaha lamun ngarasa bosenan atawa aya hiji hal nu ngadatangkeun piomongeun. Sababnya kitu tadi ge keur sakabeh manusa henteu langgeng anu hartina sok kasipatan ku owah gingsir buktina indung bapana Pardi nepi katega ngusir tega teu ngaku anak tina alatan Pardi
boga pamajikan Kanyi Rukmini dumeh katurunan jalma nu kurang kaboga tina bab kadunya anana. Dina hiji poe para wargi pardi balik tas mantuan ngore di kebon. Kira-kira bada lohor sanggeus dahar, tuluy ngalong ditepas diuk dina babalean di amparan ku samak saheulai. Hareupeunana nangalang bekong dieusi ku cai entehan jeung dompet wadah bako. Gero pardi ngageroan Nyi Aminah, adina nukeur nyaitan popoean di buruan. Min, kah? Nyi Aminah nemalan bari ngalieuk. Ari eucena ka mana, Min? Pardi nanyakeun Nyi Rukmini pamajikanana. Nah memang aja di pawon Kang Peryogi di sauran. Ah keun bae bisi keur barang gawe. Minah ka dieu heula sakeudeung Min. Akang aya picaritaeun. Teu hararese Nyi Aminah sanggeus nyaitan popoean teh ngalacat unggah. Bari ngelek tolomong dieusi ku papakean meunang nyaitan. Cag tolomong dituna handa dihanap tuluy diu. Meni asara reuwas Kang aya naon atuh? Nyi Aminah neuteu. Nyata kieu Min, lamun teu salah itungan mah akang teh rumah tangga jeung eceuna bari katurut ku Minah geus aya kana sataunna kurang leuwih. Dina sakitu lilana keur akang rumasa acan pisan ngabayuan eceuna. Meureun ku Minah ge kanyahoan. Ku ayana kitu keur diri akang dipikir-pikir timbul ngarasa dosa ka eceuna. Sajabati kitu ngarasa era nu lain heuheureuyan. Nya nu jadi era nama kumitoha, naon rupa timitoha daharna ududeunana nganteu we jeung pake nama timitoha teh. Puguh ari hate akang mah aya niat nyiar pakasaban pikeun ngabayuan nu jadi pamajikan jeung ngurus Aminah. Ngan kudu kana naon atuh akang teh usaha teh. Rek dagang teu boga modal, rek kuli eueuh nu narima. Da sapira ku akang kasebut geus boga pamajikan nurut bae mah kana jadi mitoha. Bener eucina taraloba carita tarangabarung sinang. Kitu deui nu jadi mitoha. Katingalina ku akang mah teu boga rasa pasek munapek. Tapi ka era akang mah tetep aya da jelema. Leuheung nu jadi mitoha salalawasna rido katurut sagarupana ku akang jeung ku Aminah. Kumaha lamun seuk boseneun atawa aya hiji masalah nu nimbulkeun kateungeuna. Nu tangtu bakal jadi goreng. Da nya kitu kasebut manusa mah taralanggeng. Meureun ku Minah oge kaharti sabab Minah geus dewasa. Tupi salajengna kumaha maksud akang ayeuna na bade uih atanapi bade ngalih deui ka masareng ka ibu. Nyi Aminah nanya kana pamadegan nu jadi lanceukna. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Mitra kaum dangu. Harita barang Aminah nanyakeun ka Pardi nu jadi lanceukna tina urusan harek balik deui ka imahna nya ka indung bapana. Pardi harita ngajawab. Keheula akang kudu balik deui ka ama jeung ka ibu mah komo bari mawa eucina dibawa ka ditu jeung Aminah. Geus moal boa ditutunjukna ku ama dijejelehna ku ama jeung ku ibu. Tibatan akang kudu balik deui mah bari mawa eucina. Kajeun akang paeh langlayeuseun digana teu boga daheureun ge Min. Nya teuing ari Minah mah. Aya pikiran sugan hayang balik deui ka nu jadi indung bapa. Teu nanaon bisi Aminah hayang balik mah ku akang moal burung dijurungkeun ngan akang tetep moal. Moal balik deui. Pami akang moal uih mah ka ama sareng ka ibu kang abdi ge moal akang bade teraseun nuturkeun akang sareng euceuk. Tembal Nyi Aminah. Tetep manehna rek nuturkeun nu jadi lanceuk. Dupi salajengna maksud akang kumaha atuh? Pokna. Teu hararese sanggeus aya pertanyaan tinu jadi adi kitu mah. Pok ku Pardi dicaritakeun manehna rek ngadonyar pakasaban ka kota. Padahal rek nyobaan ulin ka Gunung Cikuray hayang ngabuktikeun sakumaha dongeng tinu jadi aki. Tutas Pardi nyaritakeun rek nyiar pakasaban pok Aminah nanya. Janten akang teh bade milarian padamelan ka kota, Kang? Nya maksud akang mah kitu, Min. Rek nyiar pakasaban ka kota, sugan jeung sugan akang mangih pakasaban. Da moal hade akang rek nurutan bae kanu nurut we kanu jadi mitoha. Narasa era jeung karunya we. Mangkaning kaayaan di dieu sakieu buktina meureun ku Minah ge katingali.
Tapi minah ulah wakaca carita ka inung bapak si Ece manya. Malah kacece ge ulah wakaca carita. Kening kang akang nyarita nama ka si Ece. Ngan sakitu weh lah akang pepejeh ka minah. Lamun diparengkeun tia isuk pening pageto. Bari eueuh halangan harungan omat. Minah salila ditinggalkeun ku akang. Ulah carekeun, ulah ngadatangkeun pi omongeun. Pokona masing bisa mihapekeun diri kanu dicicingan. Barina kitu doakeun ku Minah sangkan akang buru-buru pinangih jeung kasinugrahaan. Jajauheun kawas batur kasebut jelema beunghar atuh ulah-ulah ripuh teuing we samodel ayeuna. Geus kitu we nya. Sakali deui omat ulah bakal cacarita ka sasahanya. Moal Kang. Temal Nyi Aminah koloyong ka jero tuluy nelepan seuseuhan. Tekung silila waktu pardi ditepas keneh torojo Nyi Rukmini. Pamajikanana norojol. Kang geura tuang heula itu tos disaegukeun ku abdi. Nyi Rukmini nitah dahar. Ari abah jeung Mang Sidara tangruk. Pardi kalakananyakeun mitohana. Teu acan Kang rupina mah teu acan beres panginten duka aya ka peryogian dinu sanes panginten. Keun melah ari abah can balik mah moal ka dahar. Ongkoh wararek keneh tos ngopi ka tanah Kang teh. Atuh wios abah mah da teu acan mulih oge Kang ulah ngantos-ngantos abah. Bieung wayah kumaha mulihna sedang abah teh upami tos lungsur ti bumi. Sok tara engal-engal mulih panginten ku akang ge ka uninga. Sok Kang aya kan bilih ka bujeng lapar teuing ke. Nyi Rukmini ngekehan. Harita teh kudu dahar heula atuh kapaksa pardi ngagugu. Padahal batina mah tetep ngarasa era. Pagawean ngan ukur dahar jeung sare bari can pernah ngaresikoan kanu jadi pamajikan. Datang ka dapur berak dalahar tiluan sanajan dahar jeung lauk atawa teu jeung lauk atawa daging oge karasa ku pardi. Meni asa nikmat. Tapi ari batin mah tetep boga rasa rumasa jeung era babakuna mah kunu jadi mitoha. Keur jongjon-jongjon dalahar torojo bi oya jeung Mang Darta inung bapana Nyi Rukmini norojo. Jalana ti tukang pisan kakara balik ti kebon. Atu batin pardi ngarada ngarenyag jeung era. Oh bah, mah punten ah kapayunan ku abdi neda. Mah teu sakantenan bah. Pardi rada bareureum. Wah, keun bae si jongjon we kadinya tong teuing ngadaguan abah. Jeung mana aya dahareun mah prek warnya dalahar. Mohon abah mah saya nama sakantenan. Aminah mairan. Oh sok kadinya sing jarongjon euis. Keun abah mah jeung mana engke deui. Ongko cara pekeneh jeung can kacai ongko deui. Temal Mang Darta bari ngalacat unggah. Nyong unggah nyokot sarung ti kamarna. Bi oya ngaherakeun suluh regang awi di pipir. Telila Mang Darta jerut turun tuluy ngaleos katampian. Rek beberasi sabab tas barang gawe di kebon ngaseuk suuk. Anu menang macul pardi jeung Nyi Rukmini. Sorena wanci asar pardi jeung Nyi Rukmini pamajikanana di kalamar ngadon kekedengan. Mang Darta jeung Bi Oya kakara dalahar di dapur. Ari Nyi Aminah keur sasapu di buruan sabab baralaku kalakai daun awi. Dapugu imah Mang Darta nampeul ka kebon awi. Harita pramitra salumpitna dipulungan keur ngahurungkeun sini. Salumpit teh calokop awi. Kumaha wae atuh akang teu nyaruk. Pardi terus nguniang hudang atuh Nyi Rukmini kabawakeun ngorejat dariuk ngarendeng sisirannya. Kumaha naon Kang? Nya perkara akang geus aya sataunna kasebut laki rabi jeung Rukmini. Tapi kaayaan kieu keneh wae can bisa ngenyubadanan kana keperluan sapopoe nu disebut ngabayuan kanu jadi pamajikan. Anu puguh mah diri akang ngado nyusahkeun kanu jadi kolot di dieu. Sasatnya nurut cicing, nya nurut dahar bari diri akang teh. Kaselapan kunu jadi adi nu ahirna keur diri akang dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun. Dirasa-rasa timu rasa nyeun pidosaeun kanu jadi kolot. Ngarasa era campur karunya ka abah jeung ka emak di dieu. Nu maksudna diri akang mereka kolot kilang bara atuh. Bisa nyenangkeun mah sakuduna mah. Tapi ieu mah sabalikna ngadon ngariripu. Geus moal boa diri akang dosana kasebut boga pamajikan teu ngabayuan pisan. Sedeng lalaki boga pamajikan teh hukumna sarua jeung ibadah. Nyaan dipikir-pikir mematak jadi dosa. Tah kudasar kitu ayeuna akang rek menta karidoan ti Rukmini. Pardi mungaran cumarita rada ngagalindeng bari leungeun sabeulah ditumpangkeun kana leungeun Nyi Rukmini dina lahunanana.
Karidoan kumaha anu dimaksud ku Akang teh? Nyeruk Mini ngareret bari tuluy neuteu. Nya dipenta karidoan teh ku Akang rek ditinggalkeun heula duka sapoe dua poe mah. Bade ka mana kitu Kang? Nyeruk Mini harita tuluy neuteu. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso, ngaso. Mitra kaum dangu, sabada harita nyiruk mini neuteup. Siga nu ngemu pertanyaan atuh pardi tuluy nyarita deui. Maksud Akang teh nyaeta rek nyiar pakasaban ruk susuganan we diparengkeun ku Allah meunang pakasaban. Da sapiraku saumur-umur rek ieu bae, rek ngaripuhkeun bae nu jadi kolot di dieu. Kilang bara Akang teh bisa nyenangkeun kalau jadi kolot atuh bisa-bisa ngabayuan kalau jadi pamajikan. Geus moal henteu Rukmini pake ginding wareg dahar. Hayang boga tempat anu mernah ladang usaha lalaki. Heu usaha salaki. Lamun teh mah Rukmini ngidinan kalawan rido ditinggalkeun ku Akang, Akang mihape nu jadi adi. Sabab manehna waleh embung-embung balik deui ka nu jadi indung bapa Akang. Nu hartina rek terus nuturkeun. Urang masingan teh nuturkeun urang masing ka mana-mana oge. Ari perkawis Aminah mah wios masing bade satetrasna di dieu ge Kang. Da moal diganggu di haru biru mangga Kang abdi mah bingah nu aya asa gaduh adipet ku hinis ari sakinten anjeunna betaheun mah bari rido teu disugemakeun mangga malih ku Akang ulah sok dijujurung mulih keun bae menak hade bade menak badeun teu oge tadaeun tong bujeng abdi sanos abah sareng mage teu gaduh hate geuneuk malik meuk teu ngaraos aral subaha kacalikan ku raya Akang mung kanggo abdi tetep bade nuturkeun Akang. Tong bujeng Akang bade milarian pada melangka kota, senosa ngempari paosna Akang bade kaliweng ganggong sima gonggong, ku abdi moal burung dituturkeun. Sanes abdi kasieunan atanapi gaduh timuru awon bilih Akang teu kadieu deui atanapi bilih kagoda deui ku istri anu sanes. Mung abdi mah imut kana janji, hoyong sapapait samamani sabagja sacilaka. Akang salamet abdi salamet, hoyong satrasna silih simbeuh ku kadeudeuh, hoyong satrasna silih siram ku kanyaa. Kapan tadi gaya unggelan kieu Kang? Jiwa istri masa ngempari paos bade dicanak kaliang cocopet ge mangga bade nuturkeun. Pamicara ge teu damang hoyong urus ngagulang gaper. Upami maot hoyong ngakatingalayona. Kitu panyambut caritaan ti Nyi Rukmini, leng pardi meunang sawatara menit mangahuleng ngaraga meneng. Timbulna ngarasa bingung dibawa kumaha. Teu dibawa kumaha kene sasat pardi nyebutkeun rek nyiar pakasaban teh ukur alesan. Nu sabenerna rek jarah ka Gunung Cikuray. Sajabati kitu nu jadi bingungna keur pardi ras inget kana janji nu dilisankeun ka hareupeun Nyi Rukmini samemeh rek kawin. Janjina masing sangsara balangsak masing aya di mana-mana oge Nyi Rukmini moal burung digentel keak. Rek manggi rek henteu perkara dahareun tetep moal leupas dina leungeunna. Eta nu dipake kabingung ku Pardi, pok Nyi Rukmini tumanya deui. Kumaha Kang upami abdi hoyong ngiring bade dicana? Ari ceuk Kang mah urang kamilu ruk lantaran Akang ge kakara rek nyiar pakasaban nu cantang tu bari hasil henteuna. Dangke ge ku hasil ku henteu pasti Akang balik deui. Atuh lamun hasil pagawean di kota tangtu dibawa ku Akang jeung adi Akang. Temal Pardi nyarek ulah wakamilu da eta tujuan rek jarah heula ka Gunung Cikuray. Sanaos teu acan hasil oge tetep we abdi bade ngiring Kang. Sanes abdi gaduh timuru awon ka Akang sieun teu mulih deui. Sanes sieun Akang kagungan lampah awon. Mung abdi mah emut kana janji piraku Akang lali onaman mah kana janji abdi kapungkur. Sateu acana urang nikah atuh kitu deui. Akang janji ka abdi. Saur Akang harita masing kamana-kamana oge ku Akang moal bade dikantunkeun. Tah kitu apanan kasauran Akang kapungkur. Kalayan saur Akang kacida dosana upami jalmi henteu nyaosan janji. Nyi Rukmini nema deui atuh leng pardi ngahuleng deui malah ngagerendeng jeroin dadana bari tungkul. Dipikir kapala bahdinya nama kacida dosana lamun janji teu ditelunan. Teu dilaksanakeun ku diri aing ongkohnya aing rumah sabareto kungsi nyarita. Kamanehna
Ngan kumaha atuh lamun seku aing dibawa teh hariwang we sok sieun aya naon-naon di jalan nu kasebut ka musibatan. Sasat tujuan aing hayang jarah heula ka Gunung Cikuray. Bari kadinya teh dihenteu-henteu ge nyorang anu saruni jeung geuman setengah leuweung. Aing kitu da lalaki lumpat-lumpat tarik jeung moal pajurawat pikiran lamun mangihiji kajadian nu teu dipiharep. Tapi lamun seug mawa pamajikan tangtu kana riweuhna. Ditinggalkeun moal hade siga pisan diri aing eueuh kanya eueuh kabela cul pamajikan ditinggalkeun dina kaayaan bahaya. Ari teu dibawa manehna keukeuh bae bari pageuh nyekal kana janji. Tapi sakituna deukeun bae dah. Ari sakira manehna kuateun mah bari teu sieuneun ku aing rek dibawa. Kitu dina gerengkes hate Pardi nu akhirna rek mawa pamajikan pok Pardi nembalan. Nyatena naon ari Rukmini keukeuh jeung keukeuh marek milu ka Akang bari moal ngarasa capek moal ngarasa ripuh lumampahna ngan janji omat ulah cacarita ka Abah jeung ka emanya. Kumaha Kang ku kupingan teh ulah sasauran ka Abah sareng ka Emma? Nya tong cacarita ka Abah jeung ka Emma. Kumaha margina ngange ulah wawartos sagala. Kirang sae Kang upami teu wawartos heula ka nu janten sepuh. Sami sareng teu ngahargaan teu ngajenan ka sepuh. Kapan upami wawartos heula mah ka nu janten sepuh? Raoseun sajabina ti kitu kana tangtos ngaduakeun ka urang. Nu dimaksud ku Akang mah ulah bebeja ka Abah jeung ka Emma teh lain ulah bebeja rek nyiar pakasaban. Tapi ulah bebeja atawa cacarita. Eta rek ka Gunung Cikuray. Ulah wawartos bade ka Gunung Cikuray. Kumari Akang, ongko tadi sasauran bade milarian padamelan ari ayeuna ka Gunung Cikuray. Dupi bade ka Gunung Cikuray teh bade naon? Nah di Gunung Cikuray teh aya tempat padamelan. Soros pabrik atau nepi kantor. Atap kapan Gunung Cikuray mah leuweung, Kang? Nyeruk mini neuteup semu heran. Kieu ari kudu dijelaskeun mah nya. Satarabasna maruk Akang teh memang meunang bejati aki. Waktu Akang ti heula ngalongok aki jeung Nini keun ke ku Akang dibejakeun sajelasna. Hayu mah Akang hayang ngaso heula cing hayang nginum Akang teh. Kitu abdi bade nyanakeula cai nya Kang nya. Harita Rukmini tuluy ka tukang mawa heula cai kulantaran bilih salakina hayang nginum. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Mitra sadaya, tedila Nyi Rukmini harita geus mawa cai atuh song dibikin kanu jadi salakina. Barang harita geus beres Pardi nginum, Nyi Rukmini nyarita deui. Sok atuh Kang cobi carioskeun aya masalah naon kitu di Gunung Cikuray teh. Kieu aing kudu-kudu teuing dijelaskeun mah nyaruknya. Jadi sakumaha tadi digambarkeun Akang teh meunang beja ti aki waktu Akang ti heula ngalongok aki jeung Nini. Nya kita nyaritakeun yen di Gunung Cikuray aya hiji tempat karamat samalah baheulana aki kungsi jarah kadinya. Tina alatan baheula aki aya nu rek ngalapati samalah jeung baturna duka duaan duka tiluan. Ari nu saurang mah tujuanna hayang boga pakasaban, gancangna caritanya diijabah we sakumaha maksud aki jeung baturna. Nepi ka jelema nu rek ngalapati aki teh kasoran. Atuh nu hayang boga pakasaban nepi ka hasilna, nepi ka senangna. Ngan lain jarah samodel munjung ieu mah jarah biasa lantaran di dinya ceuk aki aya hiji paesan atawa mun di urang mah kuburan. Tak kitu tujuan Akang terek jarah ka Gunung Cikuray teh sangkan meunang jalan pikeun nyiar pakasaban atawa manggih kahirupan tina bab usaha. Bari sugan we sajabana meunang jalan kana usaha teh meunang pibakeleun pikeun perjagaan diri. Lain hayang jadi jago Akang mangan sakalian bisi aya nu rek hianat ka diri Akang jeung ka Rukmini. Nu matak tadi Akang nyarek ulah milu teh ka Rukmini nyata bisi mopo di jalan. Sajabati kitu bisi aya naon-naon anu teu dipiharep. Ari kitu mah Akang sorangan aya dina naon-naonna teh lumpat-lumpat pan bawa hari kitu. Pardi kakara ngajelaskeun.
Oh duka upami kitu maka hartos ku abdi kang nanging sanao saur akang bilih mopo oge. Tetep kang abdi mah bade ngiring kang. Cenah eta ka Gunung Cikuray teh tebih jabi nyorang bangsa nu saruni kalayan bilih abdi mopo di jalan. Bios tong ngaraos hariwang ku diri abdi kang. Da abdi ge upami aya naon-naon setengahing perjalanan mah. Moal bade cicing wantun wae urang payunan kuduaan teu wantun urang lumpat. Nu hartosna kanggo salira akang ulah nganggap lumeh abdi jiwa istri ponok lengka. Heureut deuleu akang cilaka abdi cilaka. Akang salamet abdi salamet. Kawantun akang kawantun abdi. Nyi Rukmini tetep mirek milu. Bari satengah ngebrehkeun kawani. Nya ari sakira Rukmini moal mopo mah moal ngarasa keueung. Di jalan hayu we. Ngan tetep ka abah jeung ka mama ulah wakaca carita rek jarah heula ka Gunung Cikuray. Bebe jama rek nyiar pakasaban we. Ngan eta kumaha lamun Rukmini dicarek milu ku abah jeung ku ema. Kawidian teu kawidian ge Kang Abdi mah tetep bade ngiring kang. Alesanna mah abdi ge sami bade milarian padamelan sasarengan sareng akang. Temah Nyi Rukmini geus teu binang dionget-onget deui. Sanajan dicarek ku saha-saha oge tetep rek nuturkeun kana jadi salaki. Geus kitu mah kakara kaluar ti kamar. Nyampak Nyi Aminah Adina Pardi keur nyeungeut lampu tempel sabab geus magrib ari Nyi Rukmini nutupkeun jandela. Jang geus kacai jang, tanya Mang Darta mitohana bari norojol. Ati kamar, teu acan bah, nama atuh bareng jeung abah da abah ge can kacai. Sakanjana lodong cana Kang Kang yang alacai, mangkani gentong kosong. Ceuk Nyi Rukmini. Teu hararese Pardi nyokot lodong opat siki terus init bareng jeung Mang Darta maksud rek katampian. Teu kacaturkeun para mitra Pardi jeung Rukmini cacarita kanu jadi mitoha rek nyiar pakasaban. Caturkeun Mang Darta jeung pamajikanana ngidinan kana maksud nu jadi minantu jeung anak. Memang tadina Mang Darta jeung pamajikanana rek init-initan. Sabab ngarasa malang, tapi kulantaran Pardi kekeh petekeh bari dina nyaritana bisa pisan, nya akhirna diidinan kalawan didoakeun ku Mang Darta jeung ku pamajikanana, ngan ipat-ipatan pokna teh hasil ku henteu pagawean kudu gancang balik deui mere beja. Waktosna see para mitra sadaya, dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna Rukmini Nagihpati. Karangan Uwa Tatang dina bagian ke-12.